nirojji Bismillahirrohmanrohim Alhamdulillaobbil aalamin Was wassalala asrofilanbiyawalsalin waala alihi wasbihhi jmain Amdual musolni purohimalahu ta'ala. wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi jami'i ta'lifatihi aminaya ya rabbal alamin wal maqalatu tasi'ata asharata jeung maqolah maqalah anu 18 an yahya bin muadzir katampi Yahya bin muaad arrozi tuba temen-temen bagjak man pikenjallma taroka anu meninggalken itu jalma a dunia karena dunia kobla antat ruka sampaimeh meninggalken itu dunia huka itu jalma ya Waban je ngabangun itu jalma kobrohu kana pakburaran naana itu jalma Kobla aya de hula sammeh asup itu jalma hu kana itu kubur Wardo jeng ridho itu jalma robbahu kapangerana itu jalma Kobla ayaal q, Samemeh manggihan itu jalma huka Pangeran Maolah anu kasal 18 katampi tiahhy B Muad arroji Hiji nasehat anu perlu sebuah pemahaman jeng kasadaran Ti urang sadaya na Ii nasehat na tubak temen-temen bagjak. Ay, al- Khoirul kafir teges naka alusan anu kacita loba bakal pinangihh jengka bungaen-temen Bagja saha liman Jalma taroka dunia anu meninggal ke dunia Jalma bakal bunga lamun nalika lamun bisa meninggal ke dunia sammeh dunia meninggal ke diri na Maksudna ay al-khoirul kafir man soropa amwalahu pian wail birri Tegesna kaalusan anu kacita loba pikenjallma anu mampu nasorrupken hartanadinarupa-rupa kahaan Sameme hartana, Same hartana legit tieta jalma qobladhihab bihaanhu. sabab ke aya jalma anulanadina hiji posisi mapan ekonomi jerea dunianak Andai pun tetap Dinak posisi kabengaran maka akhir hayat sebagai jawwaabanana meninggalkan dunia umur Nu dibeken kugusti Allah ketika orang dititipan dunia hiji dunia dicabut dari ku Allah atau napi orang anu dicabut ku gusti Allah jadi ulah ngarasa tenang tina berbagai kemungkinan ketika orang diamanahan titipan harta ku gusti Allah sameme harta ninggalkan orang tina artian Allah ngembal ngembalikan dari orang karena posisi Kirang mampu karena posisi heretku harta heretku dunia maka manfaatkan dunia atana pinteku Allah amanah harta tetap dibikin bahkan dipercayakan kau orang ngan orangna dicandaku Gusti Allah ke ayah kesempatan pikir memanfaatkan dunia maka sahur Syekhaha bin Muad tubaan taroka dunia koblaan tat ruukahu bagja pikenjallma anu meninggalken dunia sammeh dunia meninggalken dirinya maksudna bagja pikenjallma anu samemeh hartan legitdina geggaman diri na maka ia mampu nasorrup ke ngamanfaat ke ngaaksimalkan penggunaan ng fungsi hartadina naon pi wa Dina rupa-rupa kehaan Dina rupa-rupa bentuk e, kedermawanan Dina rupa-rupa bentuk pengabdian memphartadina geggaman Sammeh lepas tasarupken semaksimal mungkin ke jalan-jalan kealusan Pian wabir Di bentuk bentuk jeng rupa kealusan. uka2wabban qobrohu qbla ayadhulaha ayadhullau bagja oge jalma anu mampu ngabangun kuburandinasa memeh manena asup kana kuburan maksudnya bi amila mafihiia Mi gawek karena berbagai amal anu bakal baris nyalamet kenjeng nenangangkan di alam kubur. Sabab ayat tilu perkara anu menyertai jalma kakuburan. Hijiriwayat hmm? opat perkara, Hijiriwayat tilu perkara. Ayt tilu perkara anu menyertai jalmakakuburan. Janajah kaubun anttirken kutilu perkara Anu 2 balik Dehi anu hijji tetap jadi rencang di jero kubur Hiji keluarga Ketika keluarga ngantirken janajah ahlinakkakuburan maka ia beres penguubun kembali De Kaima. deka tempatnya anuka dua harta loba mobil loba kendaraan anu berrduyun-duyun mengantarkan seorang janajah selesai pemakaman maka harta pun akan kembali ke tempatnya masing-masing hiji anu ngantirkan janajah bahkan jadi teman setia di dalam kubur amal ketika amal ngantirkan janajah maka amal akan menyertai naa eta jenajah di Ciro kubur bajajak kerjalma anu bisa ngabangun bangunan kubur maksudna mempersembahkan sebuah amal amal toat kagussti Allah amal amal kealusan anu bakal jadi teman setia di alam kuburna sammeh asup ka kuburan diri naes mampu ngadiriken kuburan sammeh asup ka kuburan diri naes siapnyaangan kuburan kubentuk Biilawatilqu bisoda kotitatowu kubentuk maca Alquran kusoda kosoda kouna di legaan kuburan tadi cangan sangangkan kuburan terjadi sebuah alam anu poek je sempit kehirup di dunia bangun kuburan kunaon kumang rupa-rupa amal bentuk-bentuk kasolehan anu bisa jadi rencang urang balad urang semakin loba amal kealusan semakin loba balad urang di alam kubur semakin rea kasolehan amal kasolehan ya semakin banyak teman-teman urang di jero kubur Tong siun, matak Dina nasehat Bagja Kerjalma anu mampu membangun kuburan sammeh eta jalma asup ka kuburan maksudna mampuberaramalker bebeklelan jaga di alam kubur wardo robbau kobla Ayal kohhu oge bagja Kerjalma anu ridho kapanger, kapangerana itu jalma sammeh eta jalma pependakjeng Pangerana Bimti Sal awa Mirilla Bimti Salwamirihi wajitinabi nahihidinasa ku nga buktiken ngalaksanakan perahan Allah oge nglebihan larangan-larangan Allah bentuk karidoan eta Jalma kap Pangerana dibuktikan, diaktualisasikan, dina rupa siap ngelaksanakan parentah Allah, oge siap ngajauhan larangan Allah. Iraha samemeh papanggi jeng Allah, sehingga Allah bakal mapagai tajal marodi an, rodi anhum waradu an hmm? Allah ridho maraneh ridho itulah ahli-ahli surga na Allah. simpulan anak ayat tilu perkara lalu akibatkenjallma bakal menangka bagian hijijallma nu sanggup meninggalken dunia samme dunia meninggalken etajallma maksudna ngamanfaatkan dunia samaksimal mungkin kurupa-rupa kalusan waban 2 jalma anu mampu ngabangun kuburan sama eta jalma asup karena kuburan anu katilu jalma anu ridho ka pangerana sama meeta jalma manggihan pangerana tilu perkara anu akibatkin bagja hiji jalma wal makolatul isruna jeng ari makolah anu ka dua aliyin katampi ti Sayyidina Ali rodya mugang nga ridhoan sah Allah gusti Allah anu kassayyidina Ali. Wakar Roma jeng muugi ngamuliaken Allah wajahhukana rarai na Sayyidina Ali. Man singsa jalma lamiaun anun te kabuktian. Indahhu disagi gidan itu jalma naon sunnatullahi sunnah Allah. War rasulihi jeng sunnah rasul Allah Wasun nati alia ihi jeng sunnah pirang-pirang wali na Allah. Laisa mangkan te aya piadihidina lena itu jalma naon saiun hijji perkara kila diceritakan lahu kasaiyidina Ali Ay Aliin teges na Kaaiyidina Ali mas sunnatullahhi ta'ala, Naon ari sunnah na Allah ta'alakola nyayo Sayyidina Ali Kitmaniri Eak nyputken rahasia Wakila je dicaritaken. Ma sunnatul rasuli naon ari sunnah na rasul. Kola... nyayo Sayyidina Ali Al- mudaudarotu gawe had baian nasi diantara manusia wakila jeng dicaritakan masunanatu Auliaaihi naon ari sunnah pirang-pirangwalilik na Allah Ola nyary Sayyidina Ali Itimalul ada eteta nanggung pilara aninnasiti manusa Wa kanu jeng kabuktian itu Aulia min qblina disamemeh urang sadayaana Iia tawa sauna. Silih wasiatan itu aulia Bisalah sihi kutilu pirang-pirang perkara Wayataka tabuna Jeng silih suratan itu aulia Biha kalawan itu tilu perkara Man sing sah jalma Amila anum gawe li ahirtihi piken akhirat na itu jalma Kafa maka bakal nyukuken huka itu jalma saha Allahu gusti Allah amrodinihikana urusan agama na itu jalma wadun Yahu jeng urusan dunia na itu jalma. man jeung singsa jalma asana anu ngaluskensari rotakana batina itu jalma asana maka bakal ngalusken sahallahu Gui Allah a nitahu kanu ebrena itu jalma waman jeung singsa jalma aslaha anu ngaku maslahatkan makana perkara baiinahu anu ayah diantara itu jalma wabainallahi je antara na Allah aslaham maka bakalmaparin maslahat saha Allah gusti Allah makaa perkara baiinahu diantara na itu jalma wabainan nasi jeng diantara nama nusa' Maolah anuka 20 katapit Sayyidina Ali Sauur Sayyidina Ali manlam yakun inda sunnatullah Wasunnatu rasulihi Wasunnatu auliaihi palaisisapia di Hissayun singsa jalma anu tekabuktian te ayayak ente wujud nte tembong di diri na itu jalma sunnah Allah, tetembong did diri na itu jalma sunnah rasul, tetembong ti diri na itu jalma sunnah parawali, maka eta jalma moal memperoleh apa-apa. maka eta jallma mendapatkan naon-naon Palaai Sapia dihiaiun, Dina geggaman tangane teaya hiji perkara anu bisa dialap guna jeng manfaat. dianggap jalmak teboga hasil naon-naon. Dina hijjikil dicaiyoken dita Rokaaidina Ali Masunatullah, Tuan Ali naon Ari sunnah na Allah teh sunnah-atan nabi pada melan Allah teh nyatana man nyimpen nyumputken rahasia nyumputken hal-hal anu sifat nasir tenngebregen maka yang oge okay, kudu jadi jalma anu bisa yumputkan rahasia jalma sejen maksudnya sunnah Allah teh sampai detik ayena Allah tak pernah ngebraken karena bentuk kerahhasiaan orang komok karena aib-urang kamaritas dibahas andai pun Allah mukakan Allah tepalen orangtes sah jeng urang te, te maha Allah thepalen bubukna je mulia na urang Allah thepalen hinak jeng mebermarttabat na urang tapi aib urang anu nga jadikenun urang bisa ngaku aib urang anu nga jadi keun urang te bisa mengelaku Allah ditutupan te pernahnah Allah nembong- nembong aib urang dirahasikenku Allah dikitman disumputken he Ma urang oge, jadilah Jepan naon jadilah jalma-jalma anu memiliki sunnah Allah, anu berperilaku, bisuntlah kalawan sunnah Allah. Anu tadi tema sunnatullah naon sunnah Allah teh Kithman nuir sumputken rahasia Bauma lain di ebre ebre perjanjian yang ngobrol ulah di beja-beja Dei ka batur diobrolgen kalauwan dasar ulah dibeja-beja Dei kuno diorolan teh diobrol gede ka batur dasar ulah dibeja-beja de itu Ari tapiati hintina hijji obrolankana obrolan, obrolan uka dua kati luka opat jeng seterusnya kita bentuk membuka aib membuka rahasia Maka jadilah pribadi-pribadi anu bisa dipercaya baik ku Gusti Allah atau napiku sesama makhluk Allah. Ketika rahasia orang lain perlu dirahasiakan, maka tong boro batur, batur saimah. Nu ayah di imah orang ogek te kudu apalun rahasia sumput ken rahasia ma kit manusir wahwa maafahunas tegas najallma-jalma anu selalu nyamar ke naon-naon anu ayah dimanu sapiken diceritaken maka yumputken rahasia orang lain anukinnten matak ngaganggu karena katumanihan katumaninahan hijijallma nalika dibuka ke nanak wajib nga rahasia ke nana sunnah Allah Ki manusir nyumputkan kelemahan rahasia orang lain. Anu dua. wama sunnatu rasul. Naon tuan ali ari sunnah rasul, ari sunnah na rasul mah. Kola al muda rotu bainanna ramah tamah berbuat baik midamal sae kasasama manusia moal ayah. Ketika berbicara al muda rotu Bentuk perilaku ramah taman Kanjeng rasul sampai detik aina can ayaah nuandan karena ramah tamah na kanjeng rasul Jami anu dimuliakanku Allah dimartabaatkanku Allah panluhur-luhurna martabat ketika berbicara al mudadaoh maka Rasullah anu memiliki keramah tamahan terhadap sesama manusia. Moal aya nungelehden mata setiap jalma anuchan bisa jengchan memiliki sunnah rasul palai sappia dihissayun naon sunnah rasul al mudadaroubaannas berpillaku baik ka manusia ima baik melalui ucapan paningkah langku paningkah laku reret panon panaya jelematari ucapanan nalus ari relet panona pepeletretan noe. jelean bahasa nahde tapi di camkara sana Sundar sinddir niatna e, Sundar sinddir niatna nyungkun Al-muda rottuubainanas itu sunnah rasul berperilaku baik ramah tamah kamar Nusa itu Sunnah rasul jadikan diri orangrang berusaha minimala Tanam dina diri ayah kahayang jadi jalma anu memiliki sunnah rasul minimalnya selalu sopan ka jelema tekudu paluhur luhur omongan tekudu pasompral sompral caritaan ketika manusia merasa nyaman ku orang dianggukan Nganggu hirup ma. ketika manusia ku orang bisa ngerasa nyaman ketika orang tungkul tungkul He? Huh? Ulah taanggawah ketika manusia ngomong na orang nga jadi kente nya man tong-ngomong ketika manusia kagangguku akibat e, bent na orang tong bentta al-muda rotubaan nas selalu berbuat baik kepada sesama manusia itu sunnah rasul anuka dua Nah, anu katilu wama sunnatu awliyaihi Tuan Ali Naon ari sunnah para wali na Allah Sunnah para wali na Allah Ma ihtimalul adha anin nasi Waka ihtimalul adha anin nasi Selalu menanggung derita di manusia perjuangan perjuangan para wali Allah jarangdina hijji komunitas na langsung ditarima tong nyari tong waka nyaritaken Aulia Aulia anu mendunia ketika berbicara wali songo perjuangan di daerah na te ayah hiji wali Allah anu ketika nyebarken dakwah na ditarimaku komunitas na perlu karung perlu berjuang perlu mendapatkan cercaan bahkan tetanggung-tanggung perlu dis nonon disebut dukun kadang-kadang nepikenkah dijadikan sebutan tukang santet bahkan jelma anu grinnjeng lunglang lingling ihtimalul ada semuanya ditarima kuwalina Allah urang oge kudu dihajar ngabogaan sunnah wali sunnah Allah tersep muna sunnah Allah nutup rahasiajallma sejen sumputken sunnah rasul gawei hadek kajjallma sejen anukatilu sunnah para wali selalu siap menanggung derita dahil rumah perjuangan lahaha yangnah baik ketikaku Allah diberre derita tarimaken sebuah ujian tigu si Allah ha. itu jadi sunnah Allah nyatana kit manusir nyumputkan rahasia sunnah rasul al mudarotunya manusa, gawe al gawe alus kamanusa sunnah aulia ihtimalul ada aninas ha? E, menerima menanggung derita menanggung kepedihan tina perjuangan dakwah anu etak kepedihan bijil tipe pada manusia tinu jadi objek dakwahna dimana wali Allah ditugaskan kugusti Allah subhanahu Wa Ta'ala bahkan ditambian wakanu min qbli yatawa sauuna bisa sihiolin para wali samemeh urang Sadayana Saur Sayyidina Ali sokih wasiatan kutilu perkara yang bahkan lainan sa kadardar wasiatan anu langsung lisan kakuingku cepil para wali Allah selalu saling berkirim surat eh nah, wayataka tabuna silih nulis kendina silih kirim suratna lainnya ken hutang lainnya kentagihana tanana pingin jem duit seperti urang silih kirim surat saling tuliskirim saling kirim tulisan teh nga nepikenuasiat anuti Luon manmilali ahiri kapahu amrodini waniahu sing percaya jeng singing yakin singsajallma anumi gawei amal akhiratku Allah etajallma bakal dicukupan urusan dunia ke uh, urusan agama jeng dunia anak nu penting niatna perjuanganana demi agama jadi jalma anu amal menuju akhirat ku Allah bakal diberek kecukupan urusan dunia jeng agama uh, urusan agama jeng duniana heku huh? ulama-ulama anu anu memiliki kecerdasan mageningnya kapungkur dilustsi ke nana telamun urang melak pare tangtu kangkung ejeng Jukut bakal jadi Lamun uh, lamun urang meangkung pareeknak moal bisa jadi nepikak gitu Ettes simbol ketika urang bergerak tujuan akhirat agama diperoleh dunia pun dalam geggaman beda jeng jelemah anugek ngudak dunia ungkul nya wayana dunia Wetamun we, menang lamun diberek kugus Allah mata kadek Dina hirupmah kudu alus da dasar keberangkatan. dasar keberangkaana urusan akhiratku Allah diberek urusan dunia agama jeung duniaana anuka dua nasehat para wali silih wasiaatanana parawali waman asanasiro tahu asanallahu a nita singsajallma anu ngaluskan batina makaku Allah bakal dialuskan wujudna he? Quran pentingmah parawalilima batin Pak alus-allus batin lain pagiginding-ginding pakaian seperti urang pa HdehD calanadeh pa baju padehD pa samping pan urang waina Allah mah Rudi temmpuna pa Hhdsari hmm? rota pa HdehD batin. Okay, engka ku Gusti Allah has di dihadeken alania tahuku Allah dihadeken hal-hal anu nampak dhohirna nampak ebrena waman aslama baiina wabain Allah singsa jalma anu ngamaslahatkan urusan diri najeng Gusti Allah maka Allah bakal Maparin kamar Selatan kait tajallma perkara diri najeng urusan Pak padajallma singndaek ngamaslahatkan urusan urang jeng guststi Allahku Allah dibales urusan-urang je papada manusia di beesan rek urusan non rek urusan pangabutuh rek urusan e, sosial rek urusan perjuangan rek urusan dakwah ketika orang sanggup ngamaslahatkan urusan orangrang jeng Gusti Allah maksud nga bersihken paniatan urang menuju Gusti Allah maka Gusti Allah bakal mereka orangrang beres maslahat hubungan urang jeng pada manusia. Eka dinama kolah Anuka dua puluh. alam bisawab